Wilujeng enjing kasadena khususnya ke para orang Sunda. Dikabarkan berita di poe ayeuna Sukabumi Jawa Barat digemparkan ku tai ucing. Tai ucing teh eta nyararaduk di tengah jalan. Warga-warga masyarakat Sukabumi geus lalieureun eta ucing teh nyararaduk. Polisi mani geus taakeun eta ucing teh nyararaduk di mana-mana deuna teras deuna jalan. Jeung bau hasem di tai ucing teh. Bangunna eta ucing teh ti leuweung. Masyarakat ngayakeun sidang di poe ayeuna. Eta tai ucing teh kudu bener-bener kapangih di mana eta usulna tai ucing teh. Menteri Ucing ngayakeun sidang deuna poe ayeuna bahwa ucing teh bener-bener loba. Lamun aya di jalan ulah dingkekeun deui eta ucing teh kudu ditewak. Soalna ngarasakeun ke masyarakat jeung bararau deui, barau hasem pisan. Tah lamun ceuk urang mah da tai ucing teh gede mangpaatna. Tai ucing mah dipakekeun berak cabe, dipakekeun tangkacau ge alus wae. Teu cara tai doma mah goreng. Dari tai ucing mah gede mangpaatna. Dicocolkeun oge jeung lalab jeung disanguan teh ucing mah ngeunah. Dipake kopi, pake nanaon oge ngeunah wae teh ucing mah. Eta tah kitu mangpaatna teh ucing. Ari cek bibi mah eta teh ucing teh kudu bener-bener dilestarikeun. Soalna teh ucing teh gede mangpaatna. Komotonan mah dijual ke luar negeri diimpor negara orang bisa beunghar. Tong neng kitu teh ucing teh da ngeunah pisan. Dicocolkeun make lalab jeung lauk emas oge eta ngeunah pisan teh ucing teh. Kemal lamun loba-loba teh ucing teh kumpulkeun we digoreng oge jeung goreng sangu ngeunah. Komo make enog mah eta teh ucing teh. Nikmatna luar biasa eta teh ucing. Di mana-mana ge eta loba nu mikaresep eta teh ucing tah kitu me aya kemajuan mah. Tah kitu nih. Anu komentar-komentar nu tadi teh nu ngagararunuk teh ucing teh. Bener-bener kudu dilestarikeun pisan teh ucing teh. Nah, ini ulah poho, like jeung subscribe jeung komen videona. Engke tungguan video anu salanjutna enak urang can salat rek kecai heula nya.